Si itu mah tukang ibadah atuh geus jelas. Ieu mah tah cenah mah salat zohor ngan opat tong teu bake rawatib rawatib. Capeun. Datang ke masjidnya puasa nya digawe kocek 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 Allahu Akbar. Haju beres gawe deui teu sanggupeun salat qobliyah jeung ba'diyah. Haju hees ge tilok bake man witir-witir langsung bae bismillah ge teu kuateun tapi nyana ngaku ka aing kadenge ku aing Allah haju reup bae. Tah eta teh halim aing, aris aing, gopur aing, geus malaikat eta teh hamba aing teh beuh bulan Ramadan teh agung kedah karasa keagungan bulan Ramadan. Ari nu ibadah mah atuh geus puguh ieu mah nyana mah sakikituna teh ibadah ku agungna aing nyiptakeun bulan Ramadan kaarisan jeung kagofuran aing kena karasaeun ka jana kundu hees maca Allah doang ka sorga. Samping eta deui khudulillah puasa teh DPDP ka Gusti Allah wa tahajjudu fi layalihi ayat tahajud di peutingna tahari lilaitil qadril azimatil gada peuting teh tahajud urang lamun urang tahajud urang teh taraweh taraweh kan witir witir kan tilu peuting deuk tahajud tambahan heula hiji usolli sunatan rakaatan Allahu akbar ngajangkepkeun eta tanu tadi abe ulah aya terjadi dua witir lawitroni eueuh dua witir sapenting hiji bae lamun eta tilu ke urang witir deui jadi dua witir supaya ulah terjadi dua witir tambahan hiji Allahu akbar jadi jangkep tanu tadi tilu jeung hiji opat bari tahajud sadayana urang Allahu akbar tahajud Allahu akbar tahajud Allahu akbar tahajud Allahu akbar ruku mah henteu tahajud Allahu akbar. Salat tahajud terus diakhiri ku witir diakhiri ku witir mantak mulyana bulan Ramadan kulaya ai mukaan kitab sok hayang seuri sakapeung mah aya hayang seuri aya keom aya bunga aya sok kaju seseurian sorangan di antara nu hayang seuri ieu cak Gusti Allah teh ya ibadi hei hamba kaula sia nyaho aing nyiptakeun Ramadan teh mulia tur agung tur suci nyaho mun cak urang teh mah nyaho salat sia tah ti peuting 11 rakaat witir setelah tahajud tahajud atawa geus teu kudu tahajud 11 rakaat bae. Jawaban manusia kumaha? Duh Gusti 11 rakaat mah teu kuat, tah mah lain pagawean abdi, tah mah pagawean nabi, pagawean wali, pagawean kiai. Abdi mah 11 mah teu kuat. Atuh ulah 11 ai pagawean lain pagawean sia mah 9. Gusti 9 ge abdi mah teu kuat lantaran beurangna sibuk abdi bapan di pabrik, abdi bapan ngojek, abdi bapan supir. Atuh ulah 9, 7. Gusti 7 ge teu kuat abdi mah lantaran abdi mah sibuk jelemana aya gawe ieu gawe itu sakacapangan sakapanggina geus abdi mah teu kuat kudu 7 bah 5 atuh 5 2 2 haju hiji asana 5 ge teu kuat Gusti 3 atuh 3 asana 3 ge teu kuat ambo budak 3 teu kuat hiji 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 degekeun ku sia wahai para malaikat cak Gusti Allah aing ngainstruksikeun tak ka hamba aing aing teu kuat 11 mah turun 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 hiji bae bejakeun hiji teu kuat hiji ge hiji teu kuat hiji geus atuh aing teu kuat hiji mah neuk sarena bae ngala wudu aju maca bismillah 20 hiji kulhu 3 palak binas hiji ditiupkeun aduh tah mah lain pagawean abdi Gusti aing kudu ngala wudu heuh tiris hajuk batu ente abdi mah moal ngala wudu geus kajen teu ngala wudu ge asal bismillah bae 20 hiji teu kuat 20 hiji ge bismillah teu kuat atuh tunduh jasa Gusti abdi mah capek bogan abdi dicapekeun ku Gusti bulan 20 hiji atuh 11 11 ge teu kuat 3 3 3 teu kuat geus satu hiji bae sia haju hees hiji ge teu kuat ambo Bamanyo henteu panjana mah. Bismillah 20 hiji teu kuat, tilu teu kuat, hiji ge teu kuat, hiji doang gitu siapa kajian teu babanyo teu wudu ge bismillahirrahmanirrahim blek mah gitu. Teu kuat. Teu kuat hiji teu. Capek. Geus atuh baca Allah bae, baca Allah bae. Tah lamun Allah bae mah bisa. Kaget. Atau asal DKS Allah. Enggak, sakitu doang. Tapi eta cak Gusti Allah, wahai para malaikat, hamba aing teh pohara masih keneh ngaku bahwa aing pangeran. Disagedengeun eta mah loba jelema nu teu ngaku bahwa aing teh pangeran. Tuh Katolik nya mah teu ngaku aing pangeran, tuh Protestan teu ngaku aing pangeran, tuh Kristen teu ngaku ka aing pangeran. Dihiji-hijikeun Tritunggal Tritunggal nanaonan. Buddha, Konghucu jeung sajabana teu ngaku ka aing, tapi si eta mah jelah beurangna teh kaun di pabrik bae, si eta mah lelah ngojek bae, si eta mah lelah titah 11 rakaat ge teu sanggupeun, titah wudu ge deuk sarena teu sanggupeun, titah maca bismillah 20 hiji ge edan ngajebiat, titah hiji doang maca bismillah teu sanggupeun, ngan Allah doang. Beuh, hebat amat eta jelema datang ka ngaku ka aing. Masya Allah. Asana moal anu maca bismillah. Moal asana ieu mah wudu ge moal ieu mah. Ieu mah deuk naon ieu maksudna? Cak Gusti Allah, malaikat aing teh nyarita dina Al-Qur'an, innahu alimun ghafur. Aing teh maha halim, innahu halimun ghafur, maha aris, maha hampura. Ai si itu mah nu hebat ibadahna ka sorga atuh tambah teu kudu kukumaha aja tah mah, hampura aing geus datang. Si itu mah tukang ibadah atuh geus jelas. Ieu mah tah nya mah salat lohor ngan opat tong teu bake rawatib rawatib. Capeun datang ke masjidnya, puasa nya digawe kocek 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 Allahu Akbar, haju beres gawe deui teu sanggupeun salat qobliyah jeung ba'diyah. Haju hees ge tilok bake man witir-witir langsung bae bismillah ge teu kuat, tapi nyana ngaku ka aing, kadenge ku aing Allah, haju reup bae. Tah eta teh halim aing, aris aing, gopur aing. Geus malaikat, eta teh hamba aing teh. Beuh, bulan Ramadan teh agung, kedah karasa keagungan bulan Ramadan. Ari nu ibadah mah atuh geus puguh ieu mah nyana mah sakikituna teh ibadah. Ku agungna aing nyiptakeun bulan Ramadan, kaarisan jeung kagofuran aing kena karasaeun ka jana kundu hees maca Allah doang kasorgakeun. Masya Allah. Asana ieu mah ieu, asana ieu, asana. Lain berarti urang kudu ngurangan ibadah. Ku agungna Ramadan datang ka kos kitu, ku istimewa na Gusti Allah menyikapi Ramadan datang ke jelema nu ngaku Allah doang geh bari puasa. Keagungan Ramadan supaya karasa sapuasa puasa doang, salat teu make qobliyah jeung ba'diyah, teu make salat-salat nu sejen. Agungna Ramadan bener-bener penyucian dosa, bener-bener penyucian kekotoran, penyucian, pembersihan kadurat-kadurat kena karasaeun. Cukup ku pengakuan ka Gusti Allah, puasa di bulan Ramadan, salat anu lima, sorga sakitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi loba kene sakitu ge nu teu maca Allah Allah aja. Nek hees teh kan kieu. Ah, hees mah kuntilanak mah. Kuntilanak lalaki pan goblok teh. Eta loba kene teh nu kitu, lain teu maca Allah Allah aja. Kadanan bismillah, kadanan kulhu, kadanan jeung sajaban bismillah bismillah atau Allah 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 langsung deh. Ieu mah lain kan. Aduh, mama, di mana mama? Ah. Boro-boro baca Allah itu mah. Geus langsung gleng eta mah. Lamun paeh langsung diseret ka neraka tah mah. Ya Allah, ya Rabbi. Eta aya keneh teh nu kos kitu ade. Pareuman. kabeh ngopi kabeh. Komo bulan Ramadan mah bulan suci, banyak kurang di kotoran kadanan cara batur berang sekali tamat, peting sekali tamat, jadi berarti sapuasa peting dua kali tamat. Dongeng doang, dongeng doang. Geus kadanan ku kita tuh geus sapuasa peting sekali tamat eta ge dongeng doang. Atuh geus 10 poe tamat, 10 poe tamat, jadi sabulan teh ya 3 kali tamat deres. Eta mah geus bae tuh sapoe saju sapoe sapoe, jadi berarti sabulan tamat. Sakitu teh tamat. Santri mah tamat kecil. Ya santri mah tamat tuh ngaji Quran teh sabulan sekali tamat mah tamat, lain santri tamat jurig. Nisbat di santri mah aja, santri mah pan baca Quran teh babari cenah. Babaturan naon? Quran dibaca. Duh, ku siap teu kadenge. Saya maca naon sih aing teu ngarti. Ya, sok loba omong aing mah tingkatan geus luhur. Beuh. Orenganan asal aya babaturanana kos kitu jana mah. Aya eueuh mah tuh tilok. Eh, geus aya baturanna tetap menang 2 poe teh kagak kudu binnas malikin. Saya tamat. Ieu atuh aing ngaranna ge. Sia bener eta tamat. Masya Allah, Allah Maha uninga. Geus kejam jasa eta gak bohong geus tegep jasa. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ieu puasa lobakeun maca Al-Qur'an. Ngan banding-banding. Urang bisa maca Quran sapoe sapeting tamat atau 10 poe tamat digerlengkeun kurang ditartilkeun atau dibaca. Aju orang bisa maca Quran tapi dihartikeun, ditadabur. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Wallahu a'lam bimurad. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu kitab Quran anu agung, la raiba fi, daya kamang-mangan beuh, hudal lil muttaqin, sebagai petunjuk bagi muttaqin. Kos kumaha sih muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orenganan muttaqin teh alladzina yu'minuna, jelema anu arariman bil ghaibi kanu maha gaib Allah, wa yuqimuna shalah. Dan selanjutnya diartikeun da kurang make terjemahan anu geus menang naseh ulama-ulama urang. Tak urang sabulan tamat bari ditadabur jeung nu 3 kali tamat bagusan eta. Urang lambat ka tamat tapi dihartikeun kurang jeung nu sapoe sapenting tamat, sapoe sapenting bagusan eta. Mending dibaca kurang lalagunan dihartikeun kurang tadabur ngaranna tartikeun kurang. Ndok geus menang naseh ieu teh ge. Geus di dan gitu ngaranna ditandatangani ku pentaseh di antarana eta Mbah Arwan. Bali masuk. Nah, lalaunan kajian teu tamat ge malah teu tamat tapi ku urang dihartikeun eta nu hebat. Engke ge bakal aya ge karasana ka awak. Lain deui dihartikeun mah. Urang jadi nyaho dibandingkeun jeung Saya maca naon? Sadaqallahul azim. Teu kaharti aing mah kasihan. Dah eta teh teu bagus dibandingkeun jeung ditartilkeun tur ditadabur. Tadabur. Nah ieu puasa hikmahna pohara. Sebab orai ge orai orai nu puasa bae mah orai taneuh manjur jasa. Orai taneuh mah kasepak-sepak kilongna naon, tapi lamun geus ngegel tak geus hesek ditulunganana. Sebab naon? Puasa bae kan komo bulan mulud. Bulan mulud mah jana mah tiloka mah mana orai taneuh mah cindekem besa mulud. Bulan Ramadan sa Ramadan ih sempar-sempar ge orai taneuh teh eta keur tapa. Sakali ngegel tapi orai koros mah nu tilok tapa. Be. Urang Jumatan bae Jumatan tah Jumatan. Kadenge kadang kadang gede leuh. Oh, orai koros. Ngadahar eta teh anak bangkong. Beuteung geus gendut ya. Wih, ores koros. Ores koros bae naon bae teh? Anak bangkong. Sia. Anak kadal. Sia. Ores koros eta kos kitu. Masya Allah kan. Aya lauk. Sia. Tah, mah naon bae? Naon bae as beuteung gendut. Nu matak nu gendut eta koros. Atuh teu jadi berarti asli di ditu cenah kiai masuk sembarangan bae. Nah, nu anehna aya santri baheula di dieu tah, aya santri eta teh digegel orai koros. Aduh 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 aduh. Si adu-aduan dia teh nyeri cek kieu teh. Ditarik ku babaturan, kuntuna murag. Kuntu orai koros murag di dieu. Ta eta teh orai nu tilok puasa. Orai koros, orai babi, orai orai cai teh eta nu sekara itu eta tilok puasa teu manjur, orai kadut. Nah eta orai kadut itu eta nah nya nyahoan orai kadut. Meureun mana Sayuni meureun. Tah eta. Tapi orai-orai anu sok tapa, orai belang, orai sanca, orai kitu taneuh eta ahli-ahli tapa beuh teu meunang sambarangan. Jelema ge lamun ahli tapa lain deui. Tapa teh lain sakadar tapa teu dahar teu nginum teu jima, tapi tapa ulah sok ngadahar duit pamarentah manjur. Asal kiai jago nyana ngaji hebat jana puasana, tapi beuteungna terus bae ngadahar duit pamarentah moal manjur ka jeung dijamin 1000% bahkan 1500% moal manjur. Moal manjur, moal bae ka jeung kukumaha. Beuteung teu ditapaan. Tapa. Tapa teu tapa teu dahar teu gini mah budak leutik ge bisa. Tah, lamun aya HP ulah hayang tapa tati HP manjur. Urang mun boga TV renyek jual. Manjur. Ganti. Iya hayang manjur. Ulah hayang manjur hayang ka Allah bae, tapi eta praktekna seperti gitu. Ke kaditu mah ke kaditu kan geus biasa teh teu hayang nanaon ge teh hayang ningali jelema ge biasa bae. Maksudnya biasa bae ningali awe ge biasa bae. Nu geulis-geulis nu jore-jore biasa bae. Atuh atuh nu geulis-geulis nu jore-jore. Kumaha sih kiai cenah atuh kitu bae. Kabelah ditu mah nu ditingali ku perasaan. Urang teh kan hese teh ieu teh mindahkeun perasaan. Ibadah ibodoh kuari ka pinter terasa. Pinter sanggeus pinter paham terasa eta karena pergeseran. Eta mah masih bisa tah mah kos kitu mah. Tah tadi teu bisa alfiah jadi bisa, teu bisa maca Fathul Muin jadi bisa, ngageser tadi bodoh ka pinter. Tapi hayang boga rasa ikhlas mah tah eta hese. Karasa kan ikhlas teh karasa nikmat ibadah eta kan lamun geus boga ikhlas kan ngeunaheun. Hayang we ka Gusti Allah embung jeung makhluk. Sebab lawan eueuh dikacinta iwati ka Allah, masya Allah eueuh tah hayang datang ka dinya geserkeun ku urang tina kalazatan jismaniyah kana kalazatan ruhaniyah. Carana puasa, puasana cara Ibnu Arabi, cara Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, cara Ibnu Athaillah. Lain puasa teu dahar teu nginum hungkul, tapi puasa teh ilu awak kabeh milu puasa. Di ketika kurang geus diajak puasa, geser ngageser tina puasa awam menjadi puasa khos. Teu dahar teu nginum teu jima, awak kabeh anggota diajak puasa qalbu di ka Allah keun ngaranna puasa khos. Iyalah puasa nu lain sambarangan. Anu engke Allah bakal mere kanikmatan-kanikmatan tah di bulan Ramadan. Cara nu tadi ge geus menang pangampura sakadar pangampura ku gedena agungna sucina Ramadan. Eta ku inget bae ge geus ka Allah. Allah Allah nyahoeun bahwa eta teh ngaku ka aing, eta teh geus menang pangampura eta ku gedena Ramadan. Komo lamun ku urang dimanfaatkeun lantaran turunna Al-Qur'an ge di bulan suci Ramadan. Beuh lain leutik-leutik. Diintip Ramadan teh ku ahli Allah mah timbul ucapan Kangjeng Nabi man fariha bidukhuli Ramadan haramahullah jasadu ala niran. Ku bungah doang ge deuk asup bulan Ramadan geus haram ka neraka awakna. Ku Ku bungah doang, Masya Allah. Ku sebab naon? Ayam rahmat jeung magfirah Allah di jero Ramadan, seakan-akan Allah teh aya di bulan Ramadan, seakan-akan hayang bae geura asup ke bulan Ramadan, bakal karasa indahna Ramadan, rahmat Ramadan, segala rupa kesucian Ramadan terasa bunga dek menghadapi Ramadan. Pan ai lain kitu di lembur mah. Woi, di Cilongok geus penutupannya, geus teleh Ramadan deui. Heuh. Hutang tahun kamari ge can kabayar. Pamajikan aing habek-habekan, bo budak meuli baju can kabayar, gua dek lebaran deui, bo pencit teh beheug aing. Aya nu ngomong kos gitu. Tapi lain urang Cilongok lain. Urang Cilongok mah kabehan bae eta. Jadi takeun teh hutang aya nu kieu bae. Ngedain sih bulan Ramadan mah segera teh kunan ngabuburit ka Citra ka Puri aya nu kitu. Aya anu Ramadan mah ngeunaheun sia sokna loba nu marere pembukaan segala rupa ge geus aya gitu macam-macam biasa. Da urang mah belajar ku ari ngabersihan awak, ngabersihan batin. Engke Allah bakal mere Lailatul Qadar dina teu merena boga kesejukan-kesejukan. Tapi lamun dibahas panjang tentang bulan suci Ramadan, ieu mah keistimewaanna bae la khulufu fami shaim atyabu indallah min rihil miski. Yakin ambe sungut nu puasa leuwih seungit tibatan minyak bisi. Coba ge jelema nu puasa ambe ha. Ayo coba-coba ha. Pan Kangjeng Nabi bisa ngabohong. Ieu kan ucapan Kangjeng Nabi. Cak Kangjeng Nabi la khulufu fami shaim atyabu. Ambeuna sungut jelema nu puasa leuwih seungit tibatan bisik. Coba ha. Ampun. Tadi ucapan Kangjeng. Oh, macana atuh indallah. Menurut Allah leuwih seungit tibatan minyak misik. Aing menurut jelema mah pan aya nafsu. Geus ku nafsuna bakal na bau. Tapi ku malaikat mah ka seungit sebab eueuh nafsuan. Geus malaikat teh lamun urang puasa, urang maca kaluar teh seungit malaikat tadi dia resepeun. Cek Gusti Allah leuwih seungit tibatan minyak misik. Urang nu mantak kurang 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 data ka bau. Urang ge lamun luhur mah seungit lantaran urang mah handap bau. Nah dia kahayang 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 nafsu ngaranna eta lah nu ngahalangan. Jadi lamun urang loba kahayang eta loba halang kacang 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 tanah. Eta teh maca zikir ka Gusti Allah, maca tasbih ka Gusti Allah. Wa in min syai'in illa yusabbih bihamdi. Walakin la tafqahun tasbihahum, ngan urang teu nyaho kana maca tasbihna. Kacang teh tak kacang, lamun ngagoletak eta baca tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah kacang. Kacang nu ngagoletak sia mah sok macam kacang segala rupa. Ulah haju sia mah ka ditu bae kacang teh. Ah kacang oge eta. Kacang. Tapi lamun eta kacang ku urang dipelakeun tah, dibawa dipelakeun, dihuma, plek. Kacang beda rarasaan, cak kacang teh aing berarti titah jadi, berusaha aing jadi ah. Disiram ku nu bogana set hayang jadi, boga kahayang tah boga kahayang nyana hayang jadi lantaran dipelakeun maca tasbihna lambat. Subhanallah. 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 Ketika jana meronta kan dipupuk tah. Sanggeus dipupuk kan nyana boga perasaan kan ngomong nu mantak maca tasbih ge kan ngomong. Kangjeng Nabi makan kadenge. Segala rupa ge kadenge. Komo Kangjeng Nabi Sulaiman maka angin-angin bisa diajak ngobrol ku Kangjeng Nabi Sulaiman maka. Kangjeng Nabi Sulaiman angin dia bisa diajak ngobrol angin atuh komo deui benda-benda nu sejen. Sireum ge begitu diutus ka Kangjeng Nabi Sulaiman geus bejaan ku Gusti Allah, Sulaiman aing bakal ngutus sireum ka anjeun. Oh mun mana sireumna memeh kapanggih nu di jalan teh nu loba kan sireum datang heula ka Kangjeng Nabi Sulaiman. Kan ngobrol jeung Kangjeng Nabi eta sireum bae ngobrol. Masya Allah karim. Nah urang lamun puasa bae bakal dibere ceuli-ceuli Kangjeng Nabi Sulaiman. Bakal dibere lisan-lisan Kangjeng Nabi urang dan lain sebagai sebagainya. Berarti kan dibere maziah nu luar biasa. Tah kacang ku sebab boga kahayang lambat kata mah subhanallah subhanallah subhanallah. Barang dipelak subhanallah. Barang dipupuk tah teu kadenge. Subhanallah. Barang jadi maka dinya sat geus baca tasbihna geus teu kadenge ku sasaha. Teu kadenge. Eta naon eta? Eta teh kahayang kacang bae boga kahayang teu kuateun maca tasbih. Maca mah maca ngan teu kadenge ku urang. Lamun dibukakan hijab kan kadenge lantaran nyana boga kahayang teu kadenge. Urang ge urang lamun eueuh kahayang hiji bae ka Allah. Ieu dengan sendirina mata ka Allah, ceuli ka Allah, kabeh ka Allah nu mantak disucikeun deui ge ku wali supaya dikallahkeun. Eta teh abeh giraheun. Mat ketika loba kahayang, mata boga kahayang mun teu geulis embung neuleu. Ceuli boga kahayang mun teu merdu embung ngadengekeun, irung boga kahayang mun teu kitu seungit teu kitu kene segala rupa boga kahayang, awak urang boga kahayang tina kahayang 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 etalah jadi hijab urang jeung Allah. Maka di bulan puasa wayahna kahayangna rada dikurangan. Mun tadina urang minum teh doang, di bulan puasa mah tambahan kopi. Kopi susu siapa pas bae dasar jurig. Dipancing sakitu bage pas. Atuh hese ngobrol jeung jurig mah. Kurangan kahayang kurangan. Wah, ieu mah geus kolot rencana meuli lepis deuk ka mana? Manya meuli lepis, aing mah geus ulah wau jeung si aing mah. Mun sia make lepis geus aing ku aing ka Vietnamkeun sia ku aing. Ye, ngangon kebo sia di Vietnam. Sapi mah lepis mah paranti pengangon di Vietnam mah. Urang di urang jadi kebanggaan. Ye. Neraka jahanam tah leg-leg gaul ku sia. Tah ieu. Piceun kahaya kahaya. Masya Allah. Orai taneuh micenan kahayang manjur, orai belang micenan kahayang manjur, orai kitu obra micenan kahayang manjur, tapi orai-orai nu tadi dicaritakeun sebab terus bae kahayangna dituturkeun teu manjur bahkan caroplok. Urang ge sakumaha tadi bayangan kacang jeung sajabana diri urang lamun geus kaleungitkeun kahayang-kahayang kahayang timbul engke zikirna dengan sendirina. Dina zikir etalah bakal nyambung jeung nu sejen-sejen sebab nu sejen teh euweuh nu teu zikir. Tusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Kabeh tujuh lapis langit zikir, bumi zikir. Ketika zikir kabeh urangna zikir sebab teu boga kahayang. Mun urang geus teu boga kahayang kadenge zikirna langit, kadenge zikirna bumi. Urangna nu zikir kadenge ku langit, kadenge ku bumi ngahiji. Masya Allah, iyalah puasa. Kadanan ku kitu atuh urang puasa geserkeun tina puasa awam anu beneran awamna supaya urang endek mendekati bae ka puasa khos. Geus atuh urang di bulan puasa mah ulah hutang-hutang ti kuari beresan, kebutuhan dapur beresan, segala rupa geus urang bebeja ka pamajikan urang ibadah bae ka Gusti Allah nya. Geus segala rupa tah geus tah jang dapur tah, jah jang dapur 50 juta cukup kan. Tiis kadang-kadang cek si Hindun teh bener kitu tah kiai atuh ngeunaheun mah puasa kos kitu mah tah jang lebaran 50 juta mantap tah geus. Aduh Masya Allah tah jang anak 50 juta ah, mantap tah kan. Geus teu kudu di ka bulan Ramadan kan balik meuli mobil ku aing. Korupsi deui bae pan pamajikan mah. Beresan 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 urang geus bae ka Allah. Tek TV kurang geus tutupan tutupan tutupan, HP kurang geus mulai. Urang hayang informasi pilpres teu kudu teu kudu teu kudu geus ka Allah bae ka Allah. Mantap teh ge. Asana witir teh ge lain 13 bisa 23 ieu mah. Ngaleuwihan ieu mah. Bahkan haji pendi mah bisa terus bae geus teu make hitungan. Allahu akbar. Allahu akbar. Maji, hah? Nah eta witir. Kok teu eureun-eureun selama aya jelema nu neuleukeun aing mah moal eureun-eureun. Emang ahli ria mah kos kitu. Eueuh jelema bae geus teu salat. Balikan deui urang menghadapi bulan suci Ramadan. Jadikanlah bulan suci teh bener-bener untuk penyucian batin urang. Puasa ulah sakadar teu dahar teu nginum teu jima, tapi ajak anggota urang puasa dengan kata kerena tapakeun mata urang, tapakeun ceuli urang, tapakeun irung urang, tapakeun sungut urang, tapakeun leungeun jeung suku urang. Ditapakeun teh maksudna tina kokotor-kokotor, sucikeun hadapkeun ka Gusti Allah. Ngaler ngidul ngetan ngolon teu nu kaya teu nu susah, teu pejabat teu rakyat, teu kiai teu santri, teu cacah teu menak, kabeh bakal datang ka ajal. Geus datang ka ajal mah maot ngaranna. Tinggal urang we jeung amal urang. Kawau urang nu tatadina ku urang didamba-damba, urang maot mah sakadar datang ka bibir kuburan. Bapak urang nganter sakadar datang ke bibir kuburan, pamajikan urang sakadar datang ke bibir kuburan, anak urang sakadar datang ke bibir kuburan, murid urang sakadar datang ke bibir kuburan. Nu bakal ngalaksanakeun mah urang jeung amal urang, lalakon hirup. Renungkeun ku urang mumpung urang masih keneh dibere umur tur dibere sehat. Sakali deui, mudah-mudahan urang dipanjangkeun umur jang ibadah, dibere sehat ku Gusti Allah jang ngalobakeun ibadah, dibere kuat ku Gusti Allah jang ngalobakeun ibadah. Mudah-mudahan dulur-dulur urang, bapak urang, emak urang dihampura dosan. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'u lan utawi kang kaping papat iku ana mithla hadhihi surah. Satu teh umpama ikilah surah safiyah kang bening lil walad kadue anak. Aksari iku kang akeh. Walidzalik dan karena mangkono-mangkono aksar yuro dan tingali ya Ruhul Qudsi atawa tufail fil manamati dalam sake waktu turu ala suratil murdi ingat serupa pirang-pirang kang parak balik kal malaikat tika malaikat. Manusia dua dimensi, hiji dimensi zahir jasad, kebutuhannya dahar, nginum, pakai kendaraan. Dua ruhan nu diciptakan ku Gusti Allah di alam arwah, anu pernah ikrar di hadapan Allah, qalu bala syahid, dihijikeun ku hari roh jeung jasad, makanan nu berbeda, bentuk anu berbeda. Ieu mah jisim kasyif awak, ieu mah roh mah latif nu lembut. Asupkeun set roh wauh ka Allah, jasad mah wauhna kana dahar jeung inum. Roh mah makananana Quran, wirid, zikir, subhanallah dan lain sebagainya. Ieu mah dahar, nginum, sare, awewe. Berbeda jauh. Maka ketika manusia bisa ngebersihan awak tina perwatakan-perwatakan jasmani, mata, ceuli, irung, sungut kabeh boga watek kunyana di mujahadah, di perangan, dahar ge di mujahadahan, nginum di mujahadahan, terus ditafakuran horeng nu Allah, deka Allah, ku Allah, ti Allah, langsung nyana berusaha susah payah, riyadhah ngaranna, diajar nafsu teh dibilukeun supaya daya taat. Padahal nafsu teh hayang ulin, padahal nafsu teh hayang ameng, padahal nafsu teh hayang rucah, padahal nafsu teh hayang sesenangan. Diriadohan, diajar, pengkolkeun, ka Allahkeun. Teu bisa saminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan. Melalui nikreh terus be suluk ngaranna. Sampailah tunduk nafsu teh. Waman khafa maqama rabbihil a'la wa nahan nafsa 'anil hawa. Jelema anu terus bae nahan nafsa 'anil hawa. Hawa nafsu dibelukeun. Tunduknya model saha? Kangjeng manggis jelas maksum. Model para sahabat. Model saha deui? Para aulia Allah. Syekh Abdul Qadir, Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, Imam Syafi'i, Imam Nawawi, kabeh eta nu geus bisa nundukeun nafsuna. Belah dieu para wali sanga, belah dieu na deui para model guru-guru urang anu geus teu nyahoeun ramena dunia. Sabodo sia sia aing aing hirup di dunia tapi geus teu ngabutuhkeun dunia. Urang mah hirup di dunia, gupak di dunia. Nya nama hirup di dunia tapi pikiran akhirat. Geus bae hayalanana teh akhirat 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 akhirat. Ieuh duniaan di jero hate. Eta teh hasil riyadhah, hasil mujahadah, hasil muhasabah, hasil tafakur. Ditafakuran ketika dunia ieu dijieun ku Gusti Allah, kemudian cak Gusti Allah sia teh jang nyoba hamba-hamba aing. Aing begitu neuleuh ka sia, aing teu neuleuh saeutik-eutik jan ka sia. Ku jore-jorena sia. Kejaran urang kuari dunia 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 nu ku Allah dunia teu pernah dilirik, justru ku urang dihayal. Coba eta. Ayo. Inna dunya bahrun amiq. Qad ghariqa nasum kasir. Masya Allah. Walil hayat. Gitu karena dunia, dunia mah kitu mataul gurur. Dunia mah mataul gurur. Geus loba jasa. Dina Al-Qur'an ayat-ayat anu nyaritakeun dunia hina, dunia teh jore, dunia teh keji. Ketika jelema budak-budak dunia berarti urang jore, budak nu jore. Nyaho KBG kiai mah. Nyaho KBG santri mah, nu ngaji ge nyaho. Tapi pelaksanaan anak untuk merealisasikan sesuatu anu kunyana enggeus dipercayai. Nyana percaya dunia hina, tapi ngabuktikeunana pengakuan bahwa dunia hina ieu hese. Berarti teu boga keyakinan. Selama orang teu boga keyakinan, orang kieu bae hirup mah. Teu dikiaikeun, teu diustadkeun, teu dijawarakeun, henteu sakitu bae sarua bae, teu boga makom. Ketika terus riyadhah, mujahadah, setik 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 setik. Imam Syafi'i 3 tahun. Imam Ghazali 13 tahun. Syekh Abdul Qadir anu fokusna 3 tahun. Karak eueuh di jero hate. Plek. Hate teh bening ngan aya Allah doang. Kicep asa dikicepkeun ku Allah, denge asa didengekeun ku Allah, ambe asa diambekeun ku Allah. Hudang hees teh boga pikiran alhamdulillah ku Allah dihirupkeun dinyanggakeun sadaya-daya poe ieu deuk dikamanakeun abdi, deuk digerakeun kumaha ku Gusti sesuai jeung nu aya di Lauhil Mahfud. Abdi bakal ngalaksanakeun tulisan nu aya di Lauhil Mahfud. Eueuh rencana sagala ngepak karung, sagala ngumbah karung, sagala ngirim karung. Eta mah jelema hina nu kos kararitu. Gitu-gitu nu hina eta mah nu kos kitu. Duit datang dihitung, cacat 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 cinta jana kadinya. Berarti kahinaan makin tambah, makin tambah, makin tambah. Salah satu ulama akhirat adalah ketika dunia datang ka dirina nyana ceurik. Gusti, manja abdi diacak-acak kudu hina. Urang mah lamun ngariung teu bawa berkat ceurik. Padahal nu hina. Ceramah teh di amplopan ceurik. Padahal nu hina. Tuh kan urang mah kitu bae. Justru ulama akhirat mah mun datang dunia ka nyana, nyana nu ceurik, ya Allah ya Rabb. Barang hina kok dia ka abdi ka abdi kan. Tuh, aja pende mah kajeun hina ge Gusti tumpukeun di abdi tolol teh coba. Teu sawareh katololan nyana eta kos kitu. Tuh. Mana buktina ibadah-ibadah? Aya eueuh pondok nangieun nyana. Aya eueuh majelis nangieun nyana. Aya eueuh masjid nangieun nyana. Aya eueuh eta fakir miskin nu ngaku bahwa nyana sok dibere ku nyana. Nyana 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 nyana. Ya buktina tetanggana ge eta ngadoakeun teh ku galedeng. Berarti kan teu dibere. Tuh kan. Nah, ketika jelema bisa, alhamdulillah, caang hatena. Hiji Allah. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahbabtuhu. Wa idza kuntu ahbabtuhu kuntu ainahu wa lisanahu dan lain-lain sebagainya. Moal eureun-eureun hamba kaula bertakarrub ka kula dengan susah payah, riyadhah, mujahadah, tafakur sehingga terus-terusan bin nawafil geus lain nyaritakeun nu fardu deui. Zikir padahal mah teu dititah terus-terusan tapi nyana terus-terusan. Salat sunah teh aya aturanana tapi nyana mah terus bae salat sunah. Nawafil teh terus bae lain bae ba'diyah jeung qobliyah lain tahajud jeung duha tapi nyana mah sunah mutlak pagawean jelema ahli Allah. Terus bae teu irin-irin. Hatta uhibbah sehingga kaula cinta jasa kabanehan cak Allah. Bara-bara anu dititah fardu, cacak-cacak anu sunah, anu dari dititah dipigawe bae. Wa iza kuntu ahbabtuhu di mana kaula geus cinta kajana kuntu ainahu ceulina ku aing diurus. Kuntu lisanahu lisana ku aing diurus. Kuntu yadahu laheuna ku aing diurus. Kuntu rijlahu sukuna ku aing teu salengkah-lengkah diurus ku Allah. Tidinyalah bakal aya kaluar tiflul ma'ani. Nah iya awak ketika geus kos kitu dibukakeun tire hijab eueuh aya anu dibere deuleu Lauhil Mahfuz, aya anu dibere deuleu sapatala ku Gusti Allah dibere deuleu, oh ieu teh aya emas, oh ieu teh nanaon, tapi janana geus teu hayang. Hiji bae Allah bisa komunikasi jeung hewan lantaran hewan nyahueun aing ciptaan Allah. Di diri urang teh geus menyatu jeung Allah. Buaya bisa ngobrol, embe bisa ngobrol, onta bisa ngobrol, hewan-hewan bisa ngobrol. Contoh Kangjeng Nabi ngobrol jeung onta, Kangjeng Nabi ngobrol jeung kuda, para wali-wali Allah. Lamun Tuan Syekh Abdul Qadir ketika manehanana ngurus sapi, sapi ngomong kanyana. Cak sapi, "Hei Abdul Qadir, maneh mah lain bangkos kieu hirup maneh mah." Ngomong sapi. Lain kos kieu hirup maneh mah. Aing mah sapira cak sapi teh. Paraban diomongan, paraban diomongan, aing mah jang ngangkutan barang sia mah lain teh ngurus kos kieu. Kan Tuan Syekh Abdul Qadir kaget ngadege sapi ngomong kos kitu. Jih, bebeja mak, sapi ngomong kieu. Cak mana? Masya Allah. Leutik keneh geus bisa ngadenge suara sapi, suara hewan. Deuk kumaha coba? Ya Allah ya Rabb. Nah, dibukakeun hijab, tirai dieuweuhkeun. Mulus ka Allah impianana ge lamun Imam Malik ngimpi kapanggih jeung Allah. Imam Syafi'i ngimpi kapanggih jeung Allah. Imam Hanafi ngimpi kapanggih jeung Allah. Teu kira-kira teh ngimpi. Teu kira-kira. Belah dieuna ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Kebelah dieuna ngimpi jeung para wali Allah. Aya nu sok ngimpi kapanggih jeung kuntilanak manusia eta. Ngimpina diudag diudag-udag anjing lompat set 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 nyilip jana wah harenggosan haju hayang kiih kiih di sumur wer udah ngompol. Tuh ieu geus bersih jasa bersih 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 bersih. Anna misla hadhihi surah sajana umpama ieu rupa sop anu bening lil walad ka anak aksa lo loba rupa budak dibersihan loba gitu kene iya iya daun kitu ngaranna tiflul ma'ani. Walidzalika yuro tiflul ma'ani bisa ketempo dina waktu sare ala suratil murdi. Urang bisa neuleuh diri urang mimiti urang dibere ngimpi ku Gusti Allah, urang bisa neuleuh urang aneh. Jadi urang teh aya urang masih eta ngomong di hadapan urang aya urang. Jadi urang teh aya dua ieu urang Masya Allah kadeuleu tah urang bisa neuleuh urang isi Masya Allah ku kasep-kasep teuing ala suratil murdikal malaikat. Urang bisa nempo ieu jati diri urang nu asli. Urang bisa ngobrol dibere ku Gusti Allah. Waktu urang sare teh kapanggih jeung urang. Mulai nyana dititahkan ku urang, coba ke Mekah, set ke Mekah. Emang urang ieu nyaholah keberadaan Mekah. Bisalah diri tu meuli korma. Balik deui ka dieu, set. Dibikeun ku urang ka tetangga urang. Haji pendek hayang ulah. Ulah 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 ulah. Nu kieu mah ulah sok dibere ka romah nu kos kieu. Eh, kos kieu ulah. Nu kos kieu mah buah limus, oh masalah. Oh kos gitulah. Ka mana ka kalayangan nyana? Jelema da aya we di dieu. Tapi eta tiflul ma'ani bisa kumaha? Dipanggil. Berangkat di Gunung Lubnan, perkumpulan para aulia Allah sadunia. Di waktu-waktu anu tertentu konferensi saruanya naga para aulia Allah. Eta teh aya anu ka Mekah, aya anu ka Gunung Lubnan sebulan karak datang, tiflul ma'ani na masih rendah keneh. Aya anu saminggu karak datang, tiflul ma'ani masih rendah keneh. Aya anu 3 poe, aya anu sapoe. Tiflul ma'ani datang na ke Gunung Lubnan teh ya, eta teh macem-macem. Nah, di dinya aya anu geus hebat set datang. Kanyahoan lah ku para wali Allah lantaran dijalankan nyana ka parangi. Anu saminggu bari saminggu, nu sabulan bari sabulan. Nu nyana geus ancang-ancang aing mah ka dituna ti sabulan keneh, ieu mah ti setengah bulan keneh, ieu mah ti saminggu keneh, ieu mah datang. Geus datang ka ditu kan ditunggu, mana sih ieu raja na kutubna teh encan datang. Nah, saat anu di geus karumpul kabeh nyana datang set plek. Kutubul aulia. Mantak ku para wali dikajahokeun kutub si eta teh. Sebab di alam nu itu perkumpulan. Wah, geus beuki apeng-apengan bae ngaji. Asa di mana ieu urang ngaji? Ya urang mah kumpulan teh lain di Gunung Lubnan urang mah. Kumpulan teh di Citra bae jeung tukang jagung nu antingna gede teh ya. Haji Pudali ge dinya ngagebegan milu di dinya. Jol bae Haji Pedi deres mun mayar henteu deui. Jadi kumpul di luas gitu. Tuh batur. Kuari masih. Wa mimman khalaqna nu tadi. Lamun Allah ngadamel umat, umat teh hiji ngan kulantaran hebat aya nu nuturkeun jadi umatun. Mungkin diciptakan jadi organisasi, mungkin diciptakan jadi partai. Hiji. Tilok loba wa mimman khalaqna. Umat tu yad'una. Umat anu yahduna bil haq saurang mah lobaan. Ngan engke kok jadi bahasa ada umat, loba nuturkeun jadi umatun. Dibentuklah organisasi jadi umatun. Moal lobaan kajian kumaha ge nu antik mah keris nu hebat paling hiji. Eta keris udah di Haji Pendi eta mah buatan Jogja. Dipake bae ku panganten 3 sakali make. Itu keris lawan teh mah kos kitu mah atuh. Keris anu asli mah hiji paling set. Kitu kene nu antik mah moal loba. Kiai antik hiji we. Kok di itu umatun pengikutna loba jadi umat tu yahduna bil haq. Dibentuk punya mungkin jadi organisasi, mungkin jadi partai. Nu kos kitu moal kebel Gus Dur ngabantuk jana. Terus PKB teu kebel. Beres dieuhkeun ku nyana. Bikeun ka Muhaimin los urusan ku sia ai bisa mah jeung ai hayang aing mah geus deuk balik ka ditu. Anakna nu ngurusan nu balanda geus milu nyana we sor-soranganan ka ditu. Los mah sawodo aing mah urut aing deuk ngabebener nagara. Sakitu bae mah ai sia hayang los dibikeun we seakan-akan teh los ku sia ai bisa mah sia. Geus aing mah teu butuh. Beres. Ummatun yahduna bil haq. Dijieun ku Ki Hasyim Asy'ari organisasi NU umat tu yang saurang jelemana mah Ki Hasyim. Saurang kiai nama misalnya hiji nu ngikutna loba. Jadi bae ummatun yahduna bil haq. Tah. Walidzalika yara bisa deuleu. Yura bisa kadeuleu di impian teh Masya Allah. Eta lah keindahan. Dibere impian teh ku Gusti Allah teh indah. Kapanggihlah jeung para wali Allah, kapanggihlah jeung guru-guru nu mursyid, kapanggih belah ditu kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Atuh geus moal aya tanding lamun geus ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Hese nyaritakeunana ka pangijeng Kangjeng Nabi mah lantaran kaindahan teh masyaallah pohara jasa. Hate urang anu kuari maca sholawat bae kuari kapanggih jeung nyana. Bari macem-macem bentuk kapanggihna. Eta urang anu kapanggih ku urang keneh. Urang kapanggih jeung urang. Urang teh bisa, ih eta aing kok aya jadi dua. Eta lah ala suratil murdi. Kumaha sih nu kakarak parak balik disebut kumisan jah henteu tapi disebut teu kumisan geus aya ngagelempeng bulu jarum. Disebut maneh jenggotan jah henteu tapi disebut kekelemengan jenggotan aya atuh pan sieun mah geus perut jurig teh mah. Eta diri urang teh oh urang kapanggih jeung urang ngan beda urang asli mah kos kieu ieu mah kasep amat. Eta lah diri urang anu hakiki anu asli dibentukeun mantak kal malaikat dina pada eueuh dosa bisa kakalayangan kumaha kun fayakun Allah dibikeun ka nyana. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Allah wahai hamba kaula kun fayakun aing dibikeun gas ya. Tah mantak ngaji kos kieu mah teu meunang nu bodoh. Waduh atuh kitu kos jadi pangeran tah besi kos kitu doang. Eta kakarak ge saeutik tah. Ge maksudna pengarahan kun fayakun teh kumaha? Nah ieu masih panjang keneh lalakona. Anu mantak potongan kieu mah teu meunang ngaji nu kieu sebenarnya. Wal khamisu wallahu.